haluleng bae, doang kotak pula lentuk dari ya. Dia pi keheuleun bae jelema aing kuat kaget. Oh iya. Keheuleun jelema. Ari kitu kudu kumaha peng, jonggal poe kami makikian bae. Atuh kumaha tah? Jai mah kesel, udang deui, hees deui, piomong kolot bae. Lamun dia agak piomongin peng. Dia ngalah cai len. Saember. Terus seborkeun di tengah imah nah rujit. Dia ieu mun ngomong pi neukeun bae. Atuh aing tambah parna beureun kitu medak. Ini si jelema dong dia ge. Ngomongin, tadi cari karena lindung hernya. Ngadon di kurak kolot aing mah meureun. Iya bodo amat. Warang dari mere sarana ieu. Bodo lah. Hoi dak geus mending nyamper si Roni bae yuk daripada gara reger bae dari ya. Walah ngadon nyeri hate mah dia nyuruhkan si Roni mah kuari mah. Kunaon kitu? Keur molor indungna kitu kan ieu ngahudang. Wih, Oh, eta molor mah jelmana. Molor basa eta mah. maju kumaha? Samperkeun bae yuk. Ayo. Teu sugan aya jelmana. Ajak Ayo, kalau geus, gua ya. mau ngeletang kilin. Siap heuh. Ayo. Ayo. Yuk. Kita ilah. Kalau bae yang gitu. Ini suara ya. Tah kabeneran mun teu hudang bae urang jailan nya. Ayo Siap? siap. Oke. Sebor-sebor jeung cai sagaya. Heeh, siap. Teh mata urang jailan namanya. Ampun, aing boga anakku sebul-sebul teuin gawe nangan hees bae. Kudu kumaha aing mah matahan anak dong kitu. Gawe na hees jeung hees bae dia. Kaleuweung teu daek di komo-komo diga batur usaha. Kabina-bina teh ku kuari heuleuy makana dari aja. Oh iya imahna ya. Roni. Hmm. Ini Aya ujul mana? sugan. Kita mah hees doang gawe na ge. Bae indungna mah aya. Tanyakeun bae. Tanyakeun bae nya. Ayo. Sugan aya. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek, Roni aya. Aya dek, Suronina. Aya meureunna ya. Tuh keur hees keneh nek kamu diajak ka mana ku dari ya? Dek diajak ulin, Dek. Kaleuweung. Nya, Nya anak kasih kulin dek. Bubur, Di ayo. barat. Heeh, kabeneran gara ka itu hudangkeun. Lamun teu hudang di sebor bejeng si termos. Di mana dek, dek? Tuh di tengah imah keur nonggeng. Oh. sudangkeun bae yuk. Yuk udah nambah. Jero imah nalin. Heeh, jero. Ayo, Pan. Ayo. Ran, Ron, Jero bae asup yuk. Ran, udang. Ran, Ayo Ron. tong tuh, res tuh. Ron, Ran. udang euy. Udang, hes bae. Ayo gimana tuh res tuh. Ini cing. Udah lidah. Dan jambar aja dak masih has kan. Kita makan es mah kuat. Gawean yuk. Juga kan. Prank. Prank. Yuk. Saya makin itu man. Oi. Woi, udang-udang kumaha ya? Bae di kayak di cairan peng geus. Jangan jalan nih. Kayak nyar alat mah heula. Ini makin mau udang kan kudu gawean. Ada udang lain. Ari urang kan mah. iya. Enaon dia? Urang kan. Mana hes ya? Udah kurang puting HSB jeung. Oh, zaman gitu ya. Astaga. Naon deh ieu? Ih, pesan Pesan. indung ngacaprak kita di geuning. Aing dak ieu ngangkeset mah ku gandeng indung aing ceprek bae. Aing pusing ka ulu geng mah. Bisa kalau bagi yuk. Aing heuh Ron, tanggal tangkil. Tadi nung dia ngomong bae. Ada di baratnya. Lurah gede. Lurah gede. Bapak dia Tanggal malah. tangkil heulan. Oh. Ayo garan teh. Yuk. Ayo ge. Ulah hes bae. Oh Udah iya. hes Bubur bae. jempurit. Beban alen tangkil kalau dia di batu, dan di bantuan kumaha dah. Ayo ge. Di museum jam 2 yuk. Jalan buri bae urang. Wih, buri mah aing kumaha? Aman, mau pulang mah dia mah. Manggung aja Siap. kita. Oh, iya ge. Udah kita ngudangkeun dia. Dan
Ya teku dari mah hudang. Coba ka itu beka leuweung, lupa dia bagaleun tangkil sananggeus. Antang di mana, Mak? Tuh di ditu di rumah gede rumah Mang Sukia. Oh, ayo gayu. Jadi mah bema, ngadengan suara kolot, ngeceprek bae, dong suara tua rusak. Itu dia mah karena kolot mulah gitu. Terus ya ulah kalung beyo lah. Oh yo, ih. Parah sih sebul. Durhaka deh. Ih. Kayak dak, maya orang cuma nanaon ieu kalung. Pasang keron kalau Pengai, ngai. mau sakil yuk. Oh, dindong nek nganjang bae. Oh, itu bae. Ayo. Saya kurang tangannya Gimana, Dan? Ya yuk. Tapi orang dia yuk keren, setelan dong nganjang bae. Jadi ayo coba tuan lagi. Alah jodenya nyahonan baik. Dak kalung bayu ulin daripada dari kikituan. Tuan udah gagayaban kalung jangan setengah ih. Mulung-mulung tangkil orang yang melipa bukaan. Heh dia bukan itu tangkil nak. Ay pancik ay gawang tangkil. Di belah mana rumah tangkil nak? Ay pernah ngadu lah tangkil mana lubet. Di mana? Di rumah gede deket rumah Mang Sukia. Hayo ga orang tangken. Ulang ngalo dia. Udah pun ngeceng bae ngomong kena. Hayo guys tangken ulah geger. Ayo ya. Di mana dia? Ron, wait. Mana yuk? Anjing ron jauh amat. Terus gedung deui ge. Tuh, di lu yuk. Belum di satu belum di Jauh amat ya serangan ngajaknya ya. Wis laku caninya dia lah. Woi, ini kaman dari aja setengahnya. Nek kena tangkil. Kepok deh ya. Oh, dah hanya urusan kami. Tangkil tah. Hari didinya kenaon. Oh, sekarang jauh lanjutkan. letik idealaan. Nyop. Di kene Tahu kene orang ngora. hantam hantam be. Kiripik. Nyobayan. Mana Ron? Tangkil Ron? Tuh, tangkil tuh. Ngomong amat dari mah. Dia mah jauh dia. jauh yang sih ngajakna. Jauh-jauh. Tuh, lebet. Coba tangkilnya ya. Mungsi. Siap orang unduh kabeh. Yakin duit orang kenaon salah. Udah tuh tangkilan lu aing ngomong teh ya. Nggak sayur tangkil ya. Ini telain tangkil nak. Bener nih yuk. Asa nama tangkil nung bapak siron ya. Walah dak, orang naik mulung gaya bukan sasana sih. Ayo gaya orang tangkil sesuatu ulah kayak. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to Udah lo baru nyet. Hah? Wedak tangkil apa lo? Itu. Di luar gak nunggal dia. Pulungan be. Plek plek plek. Itu ya di rumah gak cuman. Cicing bae kurang pulungan be cicing bae. Wih. Ini cicing bae bukan ada dulu. Bos tenin hajar. Kalau nanya emang nak. Sekarang lagi kepo. Udah turun. Udah turun dak. Loba Turun. Turun. Turun pong, turun pong. Kisidak tangkil ke marana ya? Waduh, dak. Kulan nih.
Tangkil eueuh ka mana ya? Aing cara lagi mah. Jangan Aing siram ceplek kulit beja mana. tadi. Habis bedekeran di luhur. Waduh, ya. Waduh, yakin nih mau urang dak balik mah cerekan kolot dia Ron ya. Pasti. Mewah. Tapi cekeng main mulungan nih heuy. Keur aku leungit teu puguh-puguh lin. Anu mulungan ya. Heeh. Ari kita mau Ron balik baru ke lembur. Peangan biar kitu mah yuk. Dak modal kim yang bisa bangkrutin. Mengajual eueuh nu meuli eueuh. Dak ngotong meloban mayar mican. Jak ya, beli tangkil ya. Jual beli tangkil. Haji Latif. Assalamualaikum. Kaje. Waalaikumsalam, enon dak. Jual tangkil kaje. Oh, gelas sepek tadi ya. Gelas sepek. Sabar sakilo nak kaje. Batu di heula tangkilna, bagus tuh. Bisa goreng atau ngora keneh. Atuh bagus kaje. Di heula yang mah. Bagus sih maka aja tangkil lang gararang ngelambak dandapna ge. Coba yang ada heula, bagus tuh. Dulu kaje. Ai dak, yang asa-asa wow tangkil ieu. Kula mah anak kana kaje mah. Teh, orang ngaji Latif dan resepan itu nyawun. Heeh, aing nyaho tapi yang asa wow kana warna tangkil ieu. Yang di mana dari tangkil ieu? Nang mana kaje? Aduh. Berak. Menang ngulung kaje. Sekilo di kilo. Kami kesel leo gancang. Nang ngulung. Geus berang kilo ya. Barat ya, Mas. Bakar kilo. Berkilo kaje. Kilo pas. Yo. Ayo dok ya. Udang nambah gede mah. Ya. Lumayan. Yang beli pabu kawin kolak kuy. Sekuteng. Uy. Iso, kita balik. Baik. Pan kilo kaje. Wah, haji kupang. Ya, kuraki mah. Balik. Kumaha ya dak geus kieu ya. Bang, kumaha geus kieu urang ya? Hoy. Cerekan ini ya. Menang si Roni carekan 6 lin. Oke. Dok beran di lah orang. Lajuran kumeng skill. Sedok ari kitu mah aing balik lagi nya. Beja kana kota aing heula. Masih Pas ada ngararah teh. Gara-gara tuh. Ron dia digeduk kepala rusing yo. Cipin ka dia. Jak haji enaon. Coba ka dia. Lain dia telok ngajol tangkil kanain. Heubeul lama. Pugu kula cakan kolot bae. Dicerekanan kunaon dia Ron? Coba ngomong kanain sogan bisa ngebantu puna dia. Kieu ka haji tipiraha gara-gara cuma masalah tangkil. Tangkilna eueuh. Eueuh kunaon Ron tangkilna. Pugu ka haji kula ngalah jeung budak tangkilna eueuh. Pas turun kula ka haji kahandap tangkilna eueuh hiji acan. Bener deh Ron. Bener bek haji. Kebeneran kula balik nanya kana haji. Sugan bae tadi tas aya ngejual tangkil kana haji. Bisa sih ngobrol di tubet tuh, di paranas gila. Yuk. Kumaha Ron idulang deui. Kayak tadi tas aing ngejual tangkil kanain. Saja mal haji. Nomor skuplek Ron. Suple. Itu bener ka haji. Coba kula nempot tangkilna. Aya Ron pasti keneh tangkilna. Coba tempo bae ku dia tangkilna. Bener ka haji tangkil bawa kula ya. Aing awal lagi curiga karena tangkil ini. Aing kan nyawa Ron bentuk tangkil boga bapak dia mah. Geus ari kitu mah haji nik teangan kula sukuplena. Bagus kira kayak itu, tapi ulah cerekanan ku dia. Nya nuhun atas infona haji. Bagus wis. Alang mendak. Magikeun masih. Lecah kenal lah. Adem.
Budak duit. Budak bagi duit nah. Cicing bae urang. Oh, kawan sih. Bisa budak. Salam gitu. Waduh, gel. Kumai suruh nih jatuh ka dieu bae. Cuan mah digebugan kolotna. Sugan moal dak gerakku indung ngagebugan anak. Bisik teh adak ada nang suruh nih bukan gawe nah HS bae. Heueuh nya. Atuh heueuh. Heueuh ya. Heueuh suruh nih mah. Hei dak, Naon? aing info tina pos tangkil. Kunaon? Ponan. Tangkil teh ya, nu meunang ngala urang doangna di pulungan rombongan si Kuple. Awas Ron, fitnah deh ieu. Ieu bulan puasa. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, Ron. Pandare sarari. Udah rosa bae jeung Ai, jadi amna ustad bae jeung kitu. lain dia pan ngomong nam dong Ustad bae yang sering ada ngena ge. Oh Pun aing ngomong serius dari Udah aku. rosa bae. Udah mau kudu pohara bae ih. Kek. Tadi teh eta ngarep urang lamun si Kuple keur bagi duit. Waduh, cuan loba bagi tangkil duit boga urang eta. Heuh. Jangan gitu mah. Selidiki. Jangan beta. Hade. Jangan bae. Jangan bae yuk. Geus urang ari kitu mentanyakeun bae yuk. Na budak. Kumaha pan? Hade hayu ih. Siap? Hayu ge diangkeun sugan can dibagikeun urang duitna. Berang-berang akan berangkat. Yuk, ayo berangkat. Da berang-berang imbulan puasa. Akan berkal segala. Kolak bae euy. Ang kabukaan ta. Ay, nek meuli Orson. Jadi banyak apa gini? Oh, hati. Lagi mana hati kan? Ay, dapat puak, ay keser. Lumayan dak tas. Majual tangkel mah boga duit. Oh, lumayan ya. Temat tadi kana kolot jeung jajan mah. Dak bagi kiwari bae duit nanya. Hangus bugera bagi bakwari haliwan terang. Hayu kabelah ditutup bade ngajakeun duit cuk. Hayu ge. Kan orang sama orang. Uyuk amat sih dak candi sasapan. Masak dak. Luar kan sih muka tempat aku. Mana amat ya? Bawa bagi duit. Oh, ada mie. Nah, dak. Oh, jadi itu budak tuh. Mana? Itu nyaron. Woi, itu budak. Santuy amat teh. Yang kedak. Geran deh. Hei. Hei, dari ayo terus kajual tanggalnya nah Haji Latif. Cak kamu paing. Cek Haji Latif. Waduh, dak mah yuk. Cuman mau orang kanyangan. Nya ge kami ngaku eta tangkil kami nu mulungan. Terus man duit dari ya kadikeun. Waduh, duit na ge beak pake meuli pabukaan. Waduh. Nah, mah ya. Aduh.